dalang dadan eta teh aya deui ieu tepak dua alas Subang. Buah kawung roruntuyan saruntuyan man saruntu di sisi cai ayo urang sauyuna karabela ngamasai buah kawung gedengan buah kawung roruntuyan saruntuyan man saruntu satu eta teh sok dipake ku dalang Sumitra dalang Sano teh dalang Udaya dalang Manan oge make tepak dua eta teh ai bentenan naon kumaha tepak dua anu dipake ku dalang Awan jeung dalang Yoga teh Dede gongna teh letik budak sorak lagi kumaha anu dipake ku dalang Sumitra jeung dalang Sano dalang Manan coba budak pacamat gaung lagi anu ku dalang Awan jeung dalang Yoga pang tung ting terlepak tumpang ning tumpang tu babababang terlepak tung ting 70 juta eta teh hargana teh 40 60 teh tapi anu dipake ku dalang Sumitra jeung dalang Manan pak tung ting terlepak timpang ting tumpang tu babababang terlepak tung ting 3 juta pacamat eta teh sesean nawar keneh wae paribasa cenah leuh hiburan hayang cenah pajarkeun teh maturan bea sungkul boro-boro kamu ngahaji ieu mah rarasan mah budak disebut teh naon geuningan moal beak paling bisa we meureun ka puja sera we ieu aya deui baheula teh kungsi diajar ngawayang ka Bandung heuh diajar mah ka Bandung harga mah harga Cijame we anger kieu ieu seuri cepot lain si dewala gitu ka dieu bisa ogol eta sakitu mah ditimpah deui udawala ala ti Bandung bejahkeun kapun lanceuk ka dieu kitu gitu ta eta teh di Bandung haleuangna lalaguanana eueuh neng anjeun bade angkat ka mana kuragiru eta rurusuhan neng bangun aya kapentingan nyaku naon neng naros bari geuning Allah jeung nyepengan kawas nutos lomak pisan naros tanpa pahajat kasopan geus atuh kitu eta teh di Bandung kitu tetapi anger we kajeun teh ngawi di kitu-kitu ge anger we dalang Subang kali saha nu ngamuk si Antreja diringkus goeng
Percaya aing gede ilmuna. Percaya. Tapi sampean dipakai jalan anu salah bebela ka jalan anu saraka. Lo inung suku aing kurang aja. Lain beja. Asakena ieu jelema ilmu aing menang di Banten, menang di Bogor, menang di Dongdot teh eueuh hartina. Rame kene dalang rahmat rasaan mah. Aduh, ampun lain beja kasakten aja jelema ieu. Aya kasakten di mana? Sil. Mana deui? Kurang ajar singgil siapa punya crowd. Iya. Mana di jago lah yang maju. Gitu ngigan. Saha nu ngamuk antarja, saha nu ngamuk Gatot Kaca, teu ngeunah teu kadengeuna teu rame, saha nu ngamuk aing teu percaya lamun ceuk sinden aing percaya. Ceuk saha nu ngamuk Antarja. Nah eta mah si Badrun aing oge. Aing mah teu percaya lalaki mah gerbus. Gede bohong. Tukang ngabobodo wae kalele oge. Usaha menang 50.000 disumputkeun 30.000. 30.000 nggak pakai sempil, pakai main, pakai naon kaditu. Balanya ada ikan sejen yang cara nu diimah. Aing teu percaya saha nu ngamuk. Aing cek awewe. Saha nu ngamuk. Gatot Kaca. Si Warsa dedengan juga. Ya, tong disebutkeun aing jelema jago.
Ye huntu anu kawas hayang odeng teh lain naon. Tapi ieu teh akibat ngelmu. Mantak aing huntu aing tradisi kat aing mah koneng kieu. Naon sababna ilmu sieun luntur. Beteung aing budayut. Sabenerna mah tadi geus dahar disuguhan ku Bapa Hajat. Dengekeun budak bulu kelek ye nek didudut hiji atawa di kieu-kieu tak deuleuh tempot tak nurukan mantak pamajikan aing mah aing teh ulah ka mana sabab borotaeun deui ku buluna ge cenah nikmat. Ieu bulu kumis budak ye tempokeun ye dicium pamajikan dewek kuat ngahulang haraga menang ngajentul ngahurung balung sabab getek nanti katulungan sabab disadana ke kuat kieu atuh tak tuh burukan cenah teu percaya cenah ilmuna tempokeun budak kieu tuh deuleu tuh rak aing mah mung dikeunakeun mah akibat aing jelema gede ilmu ngurukankeun aya keneh parabotna budak mana parabotna aya keneh ngurukankeun nek naon Kita parabot pada gitu geningan ieu si Antarja teh deuleuh kumaneh Antarja sia kudu ngagoler nempo ilmu aing dipraktekkeun di dieu deuleuh ieu ieu barang mah ieu ieu budak sok ieu renggong gancang berat sia mah moal bisa Antarja sia lain barang ka untuk sok naon aya pakaulan Subri kaum bang sadaya abdi kumargi huntuna harus aya pakaulan di Bapa Hajat nyuhunkeun Bendrong Bandung nyebutnya siapkeun budak Bendrong Bandung budak bising buras huntu aing budak aing embung sanasib jeung tukang son mung aing mung sanasib jeung nu kitu amit-amit abdi mah jeung sanasib jeung nu kitu ka jeung teu ponok umur ya Allah sia haling ku kaula sok nek ngajajal Antarja ngajajal kaula siapa sok Antarja nek naon sia aing larengong Bandung aduh geus teu puguh deuleuan aing minta rengong gancang we aing rengong angle we rengong angle sok rengong angle si Antarja hayang ngasaan meureun sok aing coba mah Antarja sok siap rengong angle obat aduh asa eyo aduh sugan teh ngeunaheun nyebut tobat teh aduh jang bejakeun aing ka dalang teh hayang bijil deui aing teu puguh deuleuan kana gelo awasi kapung bas aya mah Ponela
disalametkeun negeri abdi dina gangguan-gangguan jalma nutup bertanggung jawab ya Allah. Allahu Akbar abdi keung ya Allah. Jelema narap nalajur nafsu umar amal ya Allah eta jelema teh yakin can nyahoan cukang siratal mustaqim. Geus nyaho si lain cukang siratal mustaqim. Sagede buuk budak malah dibagi 7. Aing mikir sapu putingnya ya cukang letik-letik teuing. Aing buuk oge geus teu kadeuleuh komo ieu dibagi 7 sagede kumaha eta cukang atuh. Ya Allah, astagfirullahaladzim budak. Kade cing alus kalakuan dikubur teh nyaeta poek alabatan peuting percayan teh si lain. Sugan teh nya terek poek alabatan peuting kumaha hanya dikubur ongkoh modar ongkohnya heuh paeh beureun poek. Allahu Akbar. Geledeg si Andreja, ngapuk si Andreja. Bola mana ngamukna budak? Bola mana? Bola dinya. Kali-kali budak jauhan. Si Andreja teh ngamuk. Di mana ngamuk? Nah Gatot Kaca belah kaler. Si Gatot Kaca di belah kaler. Di kaler. Haling budak. Selamatkan diri pribadi. Kaki dulu si Andreja. Kakaler Gatot Kaca nya ka mana aing jalan ka dieu budak ka dieu. Barang barisan biraja metapu patawuran teu aya nu mapulia. Citraksi barisan sinapiturang loncat di alun-alun negara Amarta. Maksana badena ningan Gatot Kaca tatanang di palagan Yuda. Gatot Kaca ningal di Geganawiati barang orang Korawa ngerahkeun barisan sinapiturang. Mudun di Geganawiati maksana bade tanang makalangan. Mayunan barisan biraja mata oge sinapiturang anu bakal ngaruksakan negara bangsa Amarta. Pamedalipun Gatot Kaca alat dia batu kapapakan dia macan ucul sorogan ala dia. Rakyat munggul ponna anu mihormat ka para pangagungna khususna Kanjeng Rama Arya Bimukti munggul ponna. Ulah keung ulah salempang sanajan 1000 loba nu ngancam munggul ponang satungtung para pahlawan para pejuang masih aya. Sanajan digoncang ku 1000 cocoba munggul ponang moal arek ancur lebur. Ngan kaulan nitip ka rakyat-rakyat munggul ponang. Kaula bakar berjuang ngabela munggul ponang lain tujuan kaula hayang disebut pahlawan. Cinta kalemah cai
ngalupakeun hiji kewajiban keur sakabeh warga Munggul Ponang. Nitip ka rakyat Munggul Ponang mumule karyaan Munggul Ponang. Kajen pangagungna hebat, kajen pangagungna pinter, kajen pangagungna cerdas tanpa dukungan ti hamba rakyat ieu nagara moal bisa ngawangun. Yu urang babarengan ngahijikeun tekad kabangun Munggul Ponang micinta ka Munggul Ponang ngamumule Munggul Ponang ngandung harti hormat ka para pejuang anu geus ninggalkeun alam rame. Karapakuan hatta kirang sandang pangan sanes kara kalakuan tarak motim kesorangan prawira anu utama pambela nusa jeung bangsa tujuan nu kamagungan pada milih keunggulan disaksi kulo kagungan DP serap kuasa saman nagara Kertara Haraja wibawa mukti tohaka sugih kudunya barana dipeserah kusasa kata-kata dibandani kepenting amartapura doktara jiwa raga sanajan tapi kapati kata-kata pinggandani putrana Dewi Arimbi dunia sisir jami cepai diri Dalam berjuang di medan perang kata tanam makalangan tenang udung anteringan nabongkong darajat bangsa mangkang maha kawasa eta sing jadi toladan sangkana jadi elingan eta sing jadi toladan sangkana jadi elingan tina sanes kararupa lampah kudu rajang
lahiran mun urang tetara moal sagara jadi tong apa hili kanu hiji dan jauh ti diri pemuda sedang pemudi no ayah di perjuangan pemuda jelek melawan pemuda pengajaman panasaran dewa kok kasabaran kanggo perintah pangeran padaya upaya Tuang di medan perang tenang ludang antarina salumu nur pandang mula daya upaya najan orang rasa jaya najan orang rasa jaya no tantu kumalaku siro kurang liro diwangku binasa gadis tantu no mantap kodo sing tuh dina sagala gesan no mantap kodo sing tuh borang-arang no ngarang-arang takopan parahu ngaku ngaku perjuangan siatu olah kagangan bojo diri jadi hero pangku yang widi darah manus karena lakonan pemari malah hirbat wayang etik ngandung perampan kementangan lebayan panganusta tanaos di kantun mulang kasayang mual musnah Garajan paksi jatayu ngapa kapung yang wiati ngapa kapung yang wiati pamoga mulo sahayu gusti ngalang bukan diri ngahalan ngajak bayang di gunung lucingku lemang masinung kami dirinya tampak ngariung barina patukar pikir wayang tengah doa perlampang bermakhluk ku melendang lampau diserang yora sami ditenan lampau tong diserang yora sami ditenan rambut joko ngasa uyunan rambut sapi lulu rambut joko ngasa uyunan jangan bodoh sapi luluan jangan
Kedubunur pantrang mulang berjuang di medan perang, tenang ludang hanterin rek musir musuh nu curang. Warada seni petangan meret sama toh seatikan ante yang karati aturan nonjang kana pangwangunan ante ingkar di aturan nonjang kana pangwangunan. Sebenang kurang sawah tebenang di pika mama mugi Gusti sing ngajarin ngapi aku jalan lempeng malar mangapaat nak panjang geresia panjang nak zaman nyaro asal kabuk kerebingu nyulang rasa no kerbongkaran nyawang rohangan kahayang rontoyang dedeh kamalang rontoyang rontoyang dedeh kamalang haririk nampi ka eling haluang nambah kamelang pahajat ibu hajat nambah kamelang galina domang mawa kakeeng nyaretkeun tali kasih. Pamirsa sadaya sumanga etang-etang Resna Kidalang dina ngagarap carios pawayangan urang seling heula ku dina acara pamunut lagu kalaresan ka panggung parantos dongkap pamunut lagu anu dongkap ti Abah Pai dupi lagu anu dipikahoyong dina tawis laguna riweuh oge lagu ieu disanggakeun khususna ka Pak Ade Irma Syafrakanca implik-implikna wilujeng ngadangukeun oge pamunut anu salajengna anu dongkapna ti Apih Ajak dupi lagu anu dipundut dina tawis laguna Songket Bandung oge lagu ieu disangakeun mohon kasadayana para penonton rupina engke di absen ku ibu juru kawih mangga ti payun anu bade kasangakeun dina tawis lagu riweuh wilujeng wengi wilujeng ngadangukeun.
kaditu bogo kadia bogo kabogo raya kabeh kaditu kumaha bapak anu bager kadia kumaha bapak deui kasadaya bapak anu bager pada bogohna kanu itu nya ku bageurna kanu iya bapak deui nya ku sabaran ka bapak deui disarengan ku pada irema asik ku kumisna bapak deui nu bageun kasih manehna bapak deui abdi teh pada bogohna aduh riwa bapak deui nu bageun aduh riwa dijian sorangan pegang lain bapak ide serang pada irama kurang dahar bapak ide no bageun lebaka bawa bapak ide rema jadi rariwa tung-tungna abdi ngorangna dapongan bapak deui abdi rayungan anu salapa deui irma nu bageun kana sorangan pada irma deui lebaka bogo pada irma jadi radio kaditu bogo kadia bogo kabogo raya kabeh kaditu kumaha piajat anu bageun kadia kumaha piajat deui kasih manehna deui abdi teh pada bogona pajati bojati kanu itu nya ku bageurana kopi ajat nasi ku kumisna apa camat Cijambe anu bageun aku sabarana panganten istri panganten apa meke kasih manehna nasi kumisna aduh riwa piajat deui aduh riwa dijian sorangan pegang lain panganten istri deui kurang ada harap piajat anu bageun ibu rah Cijambe nu bageun haturana wilujeng tepa kadia bogo palurah kabogo araya kabeh kaditu kumaha palurah anu bageun kadieu kumaha pangarasa palurah ibu lurah gak sadaya api acuk pada pokok kanu itu palurahnya ku bilang ari kanu
aduh riwe api aja are aduh riwe riwah di jiana sorangan bagang lain kurang ada kurang cijambeng anu bagang dong tung mak rewa lagu riweuh anu parantos kapiatur urang teraskeun kana lagu salajengna dina tawis laguna Songket. Api aja latar hejo sulam hera api aja dawis soca api aja kanu bager kerapa tali asing kadada dua api aja kanu bager mimiti waktu moegarang api aja deh Pak Adu asih api aja kadang Om Hendra mawarin laas maputus harapan siang sok Om Hendra aduh ciri asing hoyong adi sarangan Pak Ulis ajo anu bageng geraga malang Om Hendra kadada si maneh
anu bageng naku mulung apa oni harapan apa oni anu bageng samar kasorang Pak oni anu mana sapanjang orang kumelar manawi ayak Bapak Ulis ajuk anu bageng olah gendak nya istiar elmu tungtut punya siar anu awon perlu disinglar pajat wajah anu awon mah perlu disinglah mere mawe kasak sama silih asih dajeng opang lakuning jamotama jadi tokan agama Gacawian balahe Arya Sangnata gegegat dia sim Giri sang Gatot Gacawian manahe Arya Sangnata gegegat dia sim Kang Arya Bima Arya Bima Bayu Suta Magelar Citraki Gatot Kaca ulam arek ulu biung karena urusan negara Amarta kejadian anu kasorang ayeuna lain urusan urang-urang Korawa tapi urusan urang Pandawa tukudu ilu campur tukudu ulu biung karena kejadian Amarta sanajan parah ayeuna Kanjeng Rama Arya tidak mangwalas oge kosong kepamimpinan timunggul pawenang Gatot Kaca sakali deui kaula datang ka dieu lain nek ngadon neangan kauntungan tapi iba ka urang-urang Panawa hartina tadi oge apan aya paribasa rek jeung saha deui urang paheuyeuh-heuyeuh leungeun nek jeung saha deui urang nek silih tulung tiwal jeung dulur silih belaan tepan kudu jeung baraya bela pati kudu jeung wargi Pandawa Korawa Korawa Pandawa lir pinang dibelah dua tugini tungarasana eta-eta keneh lara Amarta rara Korawa
punten urusan negara ulah di sami kencing urusan pribadi. Ieu negara lain panca kaki antara Kanjeng Eyang Pandu Dewa sareng Kanjeng Eyang Destarata adi lanjut. Jaeta kagungan putra Eyang Pandu 5, Eyang Destarata 100 leuwih hiji. Eta urusan pribadi. Rokaya pala putra Korawa nyaeta nu 100 leuwih hiji ngawasa negara Astina, boga wewenang ti negara Amar. Naon di negara Astina teu hak ka negara Amarta. Pandawa 5 kagungan negara Amarta. Orang Korawa teu hak nyaeta ulu biung kana urusan negara Amarta. Lamun sampean nek ulu biung ngandung hati bakal neangan kesempatan jeung kesempitan. Geus apal kaula Korawa nyaeta malengpeng muning kupangke lempar batu samunyi tangan. Malamanar caina herang laukna beunang. Geus apal kurang ajar Gatot Kaca. Kaula menang parentah di Gusti Dipati Arjuna bikin newah sampean teu kudu ditewah. Kakara ieu negara dipasrahkeun oge kop Wajayadrata mimpin ieu munggul ponang tapi kudu bisa ngalangkahan heula bugang kaula. Lamun Gatot Kaca geus ngabaler bangke ngajab panah bugang ancur jadi lebu gepeng kaya PPT. Top Wajayadrata jadi Ariyati munggul pemenang wani kaula. Ora wani dene ngapa sakaratmu aku lah dene. Sini jatira tutunggalan apa ceke windulan kegolang ketangting pecah bau kiwa kalawan tengah ora dadi apa-apa singkil Gatot Kaca sampak al dia. Jadu mundur pantrak majune paturan caturan singkil tandang cancut kaliwatan berjuang lapangan perang jadu